Cup, Ucup. Tingali tak ku maneh ieu teh bak paranti mandi. Heeh, apal dek ge. Eta mah paranti mandi. Kot serapnya. Heuh, pan ieu mah kamar mandi di kota. Tah ieu paranti modol keur maneh. Ucup. Ucup, tingali atuh. Heeh, sirit meni bawel maneh mah. Dek ge ngarti. Yuk urang cobaan ayeuna. Tingali, Cup, dibukakeun ka luhur caina kaluar tuh kan, tingali ku maneh, Ucup. Harna kaluar caina. Heuh, tah. Ya bener tuh, Cup. Urang kocorkeun caina kana ember euna mah. Ah, buka bajuna. Kela, Cup, nya tungguan sakedeung. Duh. Ah, ah, panas, panas, panas. Ah, panas. Aw, tolong Gusti, Gusti tulung, Gusti tulung. Pareuman, pareuman. Pareuman, pareuman eta teh pareuman. Teu kuat panas. Aya naon eta teh barudak teh asa galaraneng. Ucup, Udin, kenal naon maraneh teh? Ah, Umi. Kunaon maraneh teh? Umi, kulit asa kaduruk, Umi. Kunaon teh barudak teh, Ca Haji? Panas, Mi, teu kuat tuh, Mi, panas teu kuat, Mi. Kapok sia maraneh. Kapok sia. Oh, hampura, Mi, hampura. Oh, hampura. Heuh, teu apa, Mi, bieu teh anas dikucurkeun di luhur pas itu teh kalau kapanas mending morelet kana kulit. Oh, atuh si Udin nyahoanan, Mi, da daek mah teu apal tadi oge biasa mandi di wahangan, ieu jual mandi di nu cai nu kararitu. Maraneh mah atuh. Mi, panas, Mi, teu kuat, Mi, panas, Mi, teu kuat, Mi. Geuwat make odol gerak kali Ucup. Kapok dek mami moal mandi-mandi di dininya, mending mandi di kulah we jeung si Ucup. Karunya anak Umi. Ayo gerak. Dahar ayeuna. Sok cokot ayeuna mah tah piring teh. Geura dalahar. Heuh, Umi nuhun, heuh, Mi nuhun. Hah, dahar dahar di handap maraneh mah. Kuat ka luhur, tong di handap. Ya ya, meja di dieu teh. Atuh Mi da biasa di sawah geuning enak. Tong sok kitu. Kuat ka luhur deh teh di kota. Lainna di leuweung. Kuat, Ucup. Maneh dahar teh di dieu. Kudu bisa jaga lalampahan teh di kota lain di leuweung, inget. Daang teh. Sok naon ya, Mi, kacang lain, Mi, teh. Heuh, dahar we, Ucup, eta teh vitaminna gede. Sok dong, sok loba ngawangkong. Ucup make sendok maneh teh. Kok langsung dihakan wae. Heuh, da Mi ngeunahan keneh ku leungeun daeung beranghakan mah. Jorok eta teh. Nikmat nu penting mah ngadoa pake garpu. Tah, tingali Umi. Cocolkeun eta leb we. Nikmat. Eta keun masih keneh make leungeun. Langsung we teu kudu ku leungeun, langsung cocolkeun, colekeun, jejepkeun kana cauna. Tuh tingali, leb. Hakan. Da ieu teh di kota, Ujang, Ujang, ieu teh di kota lainna di leuweung. Aneh euy dek mah. Kabae daang we, Cup. Udah lain kitu geuning. Biasa urang keur kamari geuning di Kalibunder kumaha daang teh da enakan keneh ku leungeun. Aya aturan make garpu mah da teu palaruguh daang. Heuh, Cup, da dek oge sarua teu nikmat make. Kuat lah, da si Umi oge urang daang we. Kuat, Cup, daang we lah. Saula apareun si Umi. Aduh, nikmatna basa aduh. Aduh, cocol nikmat pisan. Duh, Masya Allah, luar biasa geuningan. Nikmat. Nikmat pisan.